Sampurasun bagai acu tiasa penakai sarang aki. Aki ngaraos binga, binga anu kalintang agengna. Tiasa nyarengan deui incu sadayana, anu mikareueus, anu mikaresep kana Jumat Kliwon. Kumaha damang cu ayeuna aki sejabade nepangan incu sadayana. Ngalangkungan YouTube channel Ivan Dwi Channel. Baris mendarkeun deui lalakon-lalakon anu anyar. Tangtosna dina Jumat Kliwon Reborn. Pilih incu sadaya nang agaduhan pengalaman-pengalaman mistis. Pengalaman anu tangtos namual kapohokeun ku incu sadayana. Anu pikasieun, anu pikakeungeun. Mangga incu tiasa ngintunkeun carita-carita pengalaman incu ngalangkungan YouTube channel ieu. Oge ulahi lapcu, pami incu sadayana resep kana Jumat Kliwon Reborn ieu. Ulahi lapi subscribe, di like, dibagikeun ka nu sanesna nya cu, supaya aki tiasa teras berkarya ngarencangan incu sadayana. Pan aki nitip cu, ade poma ulah wawanianan ngadangukeun Jumat Kliwon Reborn ieu sosorangan anak. Eueunu matura usaha mungkin abisi ayah numaturan incu di tukang. Urang kawitan wae medar lalakon anu anyar dina Jumat Kliwon Reborn. Aya hiji pangalaman anu tangtuna matak pikasieuneun, matak bulu punduk ting carengkang. Yeah.
Simkuring Wasta Abah Okas. Ayeuna umur geus 65 taun. Simkuring rek babagi carita ngeunaan pangalaman mistis. Harita keur bujangan, kuring resep pisan kana lalajo wayang golek. Daharita mah langka keneh lalajoaneun teh. Upama dibandingkeun jeung jaman ayeuna kacida jauhna. Harita mah nu aya ngan ukur wayang golek, pencasilat, ejeung reog. Dina hiji peuting aya lalajoaneun, nya eta wayang golek. Lumayan rada jauh lalajoaneun teh. Ari kuring mah lembur teh di Ranca Bali Cimindi. Ari lalajoaneun ayana di Kampung Cianting Cisarua. Lumayan jauh perjalanan teh. Da kudu ngaliwatan Gunung Batu Heula. Biasa we init mah ngabreng jeung babaturan aya kana 5 urangna. Ari indit kuring jeung babaturan ulin kabeh. Nya eta si Atang, si Irus, si Tata jeung si Ence. Kabehanana salian tirek lalajo wayang teh ngabogaan maksud nu sejena. Ah, urang mah rek main sintir heula. Ah, urang mah rek main kupluk we. Dari kupluk mah babari babu. Deh, dasar boga ulat tukang judi. Haram deuleu gigituan teh. Wah, dewek we, duit dewek. Ari urang mah rek neangan awewe ah. Sugan we meunang nu geulis. Sarua urang oge. Susuganan urang oge meunang pamajikanan teh. Ngarah tereh aya nu maturan sare. Ku aruplekna ngobrol nepikeun ka teu karasa di jalanna. Nyawa-nyawa geus tepi we kanu dituju. Ari wayang mimiti derna teh jam 10-an peuting. Nya ari geus nepi ka panglajoan, akhirna mah kuring jeung babaturan teh paburancai. Da masing-masing boga tujuan. Sakumaha anu tadi diobrolkeun basa di jalan. Ari kuring mah teu pipilueun. Tukuh we rek lalajo wayang. Ari lalajo teh sok naik ka panggung. Sok biuk cicing deket tukang goong. Barijeng sok dibere dahareun eta ku tukang goong teh. Daeng ngaranna nu dinu hajat, opieun mah pasti rea. Ari-hari tateh, dalangna alus pisan. Dalang favorit anu dipikaresep. Sindena oge garilis deh. Jaba lalakona alus. Harita lalakon anu dipedarnya eta Semar Rarabi. Aduh ayana.
dapat jauh tidak penyangka dewek dewek sungguh ayah ketiara gen kabongroy kaporong baka tingku pogot lalajo wayang kuring nepi ka pohok ka babaturan mah teuing palebah mana lalajona. Kira-kira jam hiji tengah peuting kakara sadar yen kuring isukan teh kudu sakola. Jaba ka sakola teh jauh kudu ka leuwih gajah. Jaba kudu lempang. Dapugu jaman harita mah masih keneh jarang kendaraan teh. Lamun kuring lalajo nepikeun ka tamat, pasti isukan tunduh moal bisa sakola. Lamun kuring nepikeun ka sakola, geus pasti bakal dicarekan kudu jadi kolot. Nya akhirna mah kuring teh maksakeun maneh we balik. Tapi samemeh balik, kuring ngider heula neangan babaturan sugan papanggih. Maksudna, lamun papanggih rek diajak balik. Sanggeus kukurilingan, kukuring diteangan, eueuh saurang-urang acan anu kapanggih. Tayohna masih gana geus miheulaan balik. Akhirna harita kuring rada bingung. Rek balik sorangan teludeung. Ari teu balik kumaha? Sieun isukan teu bisa sakola. Nya antukna mah kuring teh mutuskeun sorangan. Rek balik sanajan sorangan oge. Sugan we aya batur urang lembur anu deket anu sarua rek balik. Ditutungguan teh ngadadak eueuh saurang-urang acan anu rek balik. Akhirna kuring maksakeun maneh. Barina jero hate lah hawala kuring balik sorangan. Sugan we moal aya nanaon di jalan. Cek dina pikiran teh. Kuring balik sorangan. Lempang oge setengah lompat dah yang gerat tepi ka imah. Tipang lalajoanan balik ka imah teh. Kudu ngaliwatan gunung batu. Kebon awi jeung sabeulaheunana teh astana gede. Bulan nungan ukur tinggal sapasi ngan ukur ngaluarkeun cahaya riem-riem. Atuh harita tetinggalian teh jadi kurang jelas. Basa kuring keur ngagedig leumpang. Palebah pengkolan kuring ngadenge aya sora awewe. Sora awewe anu keur ngading diut ceurik mending ngalengis pikarunyaeun. Barang ku kuring diperhatikeun. Kuring nempo aya awewe anu keur diuk nukangan. Manehna diuk deket batu gede. Bari jeung buuk ngarumbay. Harita ceuk pamikir kuring mah eta awewe teh meureun tas papaseaan jeung salakina. Bisa wae na salakina salingkuh jeung awewe sejen di panglalajoan. Atawa meureun pasea jeung jadi kabogohna.
Tapi harita kuring teboga sangkaan goreng. Sok sanajan kuring kerusuh rek balik, tapi kuring jadi penasaran. Kukuring eta awewe rada di deketan. Maksudna mah rek ditulungan, rek dijajapkeun bali ka imahna. Daripada manehna cicing di dinya sorangan, bisi ayana naon, pikir kuring teh. Tekung silila, sanggeus kuring deket jeung eta awewe. Kuring nanya, "Teh? Teh? Nuju naon di dieu? Sareng kunaon teteh bet nangis?" Ditanya kitu teh eta awewe teu daek nembalan. Kalahkah inghak-inghakan ceurik? Bari jeung manehna teu daek nembongkeun beungeut. Kuring penasaran. Kuring tuluy nanya deui ka eta awewe. "Teh. Teh. Teh." Geus sababaraha kali ku kuring ditanya, eta awewe keukeuh teu daekeun nembalan. Kuring jadi tepuguh rarasaan. Harita dak dumadak bulu punuk jadi ting sariak. Jeung tekung silila, jol pelengseng sengit kembang malati. Can leungit eta sengit kembang malati, juk pelengseng deui bau kembang kananga. Kuring masih kene penasaran. Harita bari ngawani-wanikeun maneh, eta awewe ku kuring tuluy disampeurkeun. Bari setengah hate tepuguh rarasaan. Maksud kuring rek noel eta awewe. Barang geus deukeut, can acan oge kuring noel eta awewe. Ari gelebeut teh eta awewe teh hiper. Ngagaya bakana tangkal caringin gede anu aya deukeut makam. Bari seuri cicikikikan. Saharita kuring teu bisa kukumaha. Kuring. Kuring ukur bisa olohom. Kun. Bari jeung kasima ku kajadian anu naon katempo ku kuring harita. Bari biwir arek ngomong. Kuring tewasa ngecapkeun nyebut kunti. Sabab kaliwasieun kuring nempo eta kajadian. Kuring ngalempreh sagedeung. Bari ngumpulkeun pangajian. Sanggeus teu rumah. Sanggeus anjog ka imah. Kuring gegedor kana panto hareup. Pisan anu muka tulak panto teh. Barang panto dibuka. Natos di mana tuh ayah kia kakarak balik, Ujang? Iya?
kuring setengah nabrak. Langsung asup ke jero imah. Aduh tului muru ke jero kamar. Sanggis di kamar, kuring ngegubragan awak kena kasur. Langsung sare bari dibangkitan ku simbut. Dasieun, jeung inget wae kana anu tadi dituturkeun ku kuring.